Masak. Heeh. Kayak ngadaguan rada tiis lah. Sama aing ka dieu. Aya naon? Tah, tah. Angger. Naon? Aya piduiteun. Naon, naon, naon? Naon? Ah, heeh, bener. Ah, eta teh saha? Ih, siap, siap. Siap, ayo. Ayo, ayo. Aman. Ada dikit. Mana, mana? Cing, cing, amistan. Bisa salah sasaran. Ah, Hei, kita kebon teh nu saha? Ieu kabon. Tah, di tungtung kulon nepi ka tungtung ieu teh nu aa eta teh. Sombong amat. Wah, Oge. Nu leres a. Eh, ieu teh pan warisan ti heula teh. Oh, lega Ieu teh oge nya. Lega atuh matak piraku we tuh bogoh ka akang mah atuh. Terus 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 kumaha tah? Ah, engke lamun jadi anjing akang mah, ieu teh kebon ieu teh ku akang rek dibikeun ka nyai kabeh. Lamun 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 ieu mah. Nu bener. Eh, rek dibikeun kabeh keun akang make ngalamun deui. Masalah eta mah. Bener bener. Bener. Kitu neng. Jadi akang bakal ngalamun deui ke lamun geus dibikeun. Oh. Ieu atuh ieu teh. Naon? Jagen. Aduh, aing. Geus kali. Aduh, aing tiluanana kudu dibere jatah. Ieu tuh. Ah, anjing kieu. Bae gunjung geus geus. Geus ka kasih. Kasih. Ganggu pisan ya tuh. Hampura neng lah, biasa ya. Saha eta? Eta tah tukang kebon. Sombong amat. Ieu pan sok digarawe kebon di dieu. Amat eta tadi ngawaos jeung neng di dieu garing nya. Ih, apaan engke neng mah kebonna dibikeun lain duitna, saeutik duit mah. Oh. Itu kebonna dibikeun ka neng kabeh. Geus ah. Neng, ayo uang malu uang ini mah. Ayo. Keburu hujan. Ayo.